Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneuh sareng Wakepo, urang sami-sami neraskeun jejer carita nu katunda kamari, Sirawing Kiwari. Kumaha? Aduh, kaparigelan Sirawing memang luar biasanya. Mohon beuki dieu Sirawing beuki pogot kalayan kasugri mitra-mitra anu biasa ngadangukeun acara Dongeng Kiwari garapan Wakepo Kiwari neraskeun Sirawing Kiwari. Lah, luar biasa nu mawi kadelali. Seg, ayeuna mah urang teraskeun heula kumaha ieu jejer carita Sirawing Kiwari. Wilujeng ngadangukeun. Tetela bener we di jero kamar teh kosong, ngan katingali we jandela masih keneh muka. Sirawing harita gagaro kana pipina. Seri koneng ngareret ka Ijon bari nyarita. Aing nyanyi mah ye. Dua kali jeung ayeuna akang mah ye. Aduh, Gusti nu agung. Digoda, didoja teh jeung Ijon. Kamari geus rek panggih jeung Saraswati pamajikan akeng, terus ini nyulik ku jalur rampeung. Diteang ka dieu terus ini sorangan. Aduh, nyaan hebat ieu mah ye. Ma Ukem bet asa jadi ngarasa boga salah. Lantaran memang rumasa teu kungsi ngabejaan ka Saraswati yen Sirawing salakina teh aya di Karang Jago. Ma nu salah teh mah Jang Rawing. Rumasa masalah bet teu ngabejaan ka Nyai Saraswati, upama Jang Rawing teh aya di dieu. Da eta tadina geumpeur jeung Kasiman mak teh. Lain Kasiman meureun mah Kasime. Tanya eta Kasime. Ah, mak teh jadi Kasima sabab ku teu sangka bakal bisa ngabebaskeun kaayaan Saraswati atuh da Ujang. Nu matak mak teh asa boga dosa, mak teh narima kana kasalahan Jang Rawing. Kamana atuh neanganana nya? Narima mak teh kana kasalahan Jang Rawing. Sanajan nya ari hate mah hanjelu anu lain dikieuna, tapi si Rawing memang mibanda ajen pribadi nu beda jeung jalma nu sejen. Manehna boga kayakinan yen lamaran lalakon hirup teh memang aya nu ngaturna. Nyerenge seuri Ma Ukem bari nyarita. Teu kudu nyarita kitu mah. Lebah dieu eueuh nu salah. Malah kuring nganuhunkeun ka Ma Ukem sabab geus nulungan ngabebaskeun pamajikan kuring. Narajang eta ina terus lunta ti dieu lantaran teu kaburu dibejaan ku ma. Nya dari kumaha deui atuh da geus kajadianana kieu. Neangan jelema hirup teh hese mah. Geus keun bae ulah ngarasa boga saleuh. Sagala rupa mama pokona mah nu penting mah ceneng ceneng. Ayo ah, ayeuna mah urang katepas di bae mah. Jang Ijon, ayo atuh Ma Ukem. Geus kitu mah tiluanana terus leumpang di muru katepas imah. Katingali si Banteng Mulung nyerenge seuri bari nyarita ditujukeun ka si Rawing. Ngumaha ka ngawing-ngawing ngaya Nyaraswatina nyenah mah ngeueur masaknya kan. Walah ngamun ngitu mah ngatu jadi ngurang ngariung gang. Si Rawing muncereng ka si Banteng Wulung. Dampaleungeun si Rawing metak celebet kena pisan kana pipi si Banteng Wulung. Waduh, waduh, ngunaon ngalakan nyabook ngawing-ngawing. Makona mah wing mah naon ujug di nyabok. Atuh da nya teu ngarti pisan si Ateng mah teh. Nyaho batur keur sumpek angen kalah ka kana ngurang ngariung we. Duh, ngeunah nya dampal leungeun akeung, ngeunah. Wah, ka ngawing-ngawing mah meuni meureus ngeuy. Kunaon ngalah ka ngambekan kitu ka ngawing-ngawing? Kadenge teh tadi caritan Ma Ukem teh. Saraswati teh lunta ninggalkeun ieu tempat. Bieu ku akang diteangan ka tempat atawa ka kamar tempat ngeremna bener be. Saraswati teh eueuh deui teng. Lunta indit lantaran teu nyahoeun aya akang di dieu sabab teu kaburu kabejaan ku Ma Ukem. Wah, ngitu ka ngawing-ngawing. Aduh, nguing bener-bener jadi nganjelu ngamun ngitu mah ngaduh. Nganjakal deui bae ieu mah ka ngawing-ngawing. Wah, Jadi Ceu Nyaraswati geus indit deui wae meureun nya Kang Awing-awing. Nya indit deui bae euy. Aduh, edun ieu mah ye pengalaman jeung lalakon teh. Paingan geus beda karasana kana kurunyudna hate teng. Teu jauh disangkaan. Aduh, nyaan dicobi terus teng. Tapi teu nanaon ketang teng, nya da kangaranan hirup atuh. Boga naon teh amparan lalakon masing-masing teng. Kumaha tuh ngamun ngurang nyusulan beng ayeuna mah ngurang teangan Kang Awing-awing. Nyabab ngacan jauh meureun ngingitna ngogen ngayu ngurang ngariung ngurang nyusul Kang Awing-awing. Moal kasusul teng sabab inditna Saraswati teh dibarengan ku hate nu sieun aya nu nyusul nu jelas pasti moal bisa ditangtukeun di kamana arahna kamana inditna. Ah baja urang mah kapanan sagala rupa ge aya jejerna aya nu ngaturna teng kudu ngarteuy. Sanggakeun we kan nu musik malikeun urang sarerea teng. Wah ngitu Kang Awing-awing. Waduh nguing bener-bener jadi nganjelu lamun gitu mah. Nganjaka deui bae ngieu mah Kang Awing-awing. Wah jadi Ceu Nyaraswati geus ngingit deui bae meureun nya Kang Awing-awing. Nya indit deui bae euy. Aduh. Edun ieu mah ye pengalaman jeung lalakon teng. Paingan geus beda karasana kana kurunyudna hate teng. Teu jauh disangkaan aduh nyaan dicobi terus-terusan teng. Tapi teu nanaon ketang teng nya da kangaranan hirup atuh boga amparan lalakon masing-masing. Kumaha ngatuh ngamun ngurang nyusulan beng ayeuna mah ngurang teangan Kang. Nyabab ngacan jauh meureunan nginditna ngoge ngayu urang ngariung urang nyusul Kang. Moal kasusul teng sabab inditna Saraswati teh dibarengan ku hate anu sieun aya nu nyusul. Nu jelas pasti moal bisa ditangtukeun di kamana parahna. Waduh ieu mah ye kumaha atuh ari geus kieu ye. Aduh kumaha atuh Kang Awing-awing. Nya ayeuna mah urang ngariung bae da Kang oge lapar ieu teh kitu oge lamun nya jang Ijon rek ngahormat ka urang. Kitu teh teng lain kitu kahayang urang teh nya ngariung. Oh Kang Awing-awing mah nyungkun euy. Nguing jadi ngera ye. His, lain nyungkun nya na Kang mah. Nya wajar bae atuh urang dihormat teng. Komo sasatna ayeuna mah akang geus nyamos di bae datang jauh-jauh ka dieu. Kalah ka diadukeun jeung jalu papang. Lain kitu jang Ijon. Ijon masih keneh ngahulang bari netep ka si Rawing. Da pugu masih keneh ngarasa kaget meureunan ku pribadina si Rawing anu sok padahal pinangih jeung kasumpeg hate. Tapi betetep we sigana teu tenang siga nu teu aya kajadian naon-naon bae. Lain ngahulang ye jang Ijon. Ih, terus terang ayeuna akang teh ngariung ye. Amin, amin, amin. Lain rek ngahormat ka akang yen. Ieu pang-pangna mah dulur akang yo, geus teu tahan kukurubukan beuteungna. Maklum gede parabna ieu mah yo. Kumaha jeung Ijon? Ijon netep ka si Rawing bari nyarita. Tenang we atuh soal eta mah Kang Rawing. Malah abdi boga kayakinan harapan pangeusi lembur mah Kang Rawing teh ngagantikeun Ki Jalu Rampang tumetep di lembur Kang. Wah, ngatung eta mah. Nah, segala rupa teh gampang soal eta mah iya yo, dulur akang nu gandeng bae mah. Oh, soal nu kitu mah ngeunah Kang Awing-awing artina ngurang bisa nyicing di dieu Kang Awing. Ngengke nyugan beng atuh ngaya marawan nguing meureunan boga jodoh Kang Awing-awing. Di kana dahareun kana jodoh kana ambewe mani mah teng. Ingetkeun teng. Tujuan urang ka dieu teh neangan Saraswati. Ayeuna Saraswatina geus ini deui. Jadi paling bisa leuwih oge sapoe urang di dieu teh teng. Ma Ukem ngabagi paneuteup ka si Rawing jeung si Banteng Wulung. Teu lila terus nyarita deui. Pugu upama Nyai Saraswati teu lunta mah mending keneh tumetep di dieu we jang Rawing. Moal burung hirup senang kangaranan ngagantikeun Ki Jalu Rampang mah nya lain kitu jang Ijon. Nya bener kitu mah, da moal henteu kitu taharepan anu sejenna oge sarua we jeung urang. Si Rawing gagaro kana pipina bari nyerenge seuri. Puguh akang oge lamun ngagugu kana karep jeung kahayang mah kitu Jang Ijon, Ma Ukem. Ngan kuring teu hayang hirup senang bari nyangsara batur. Nyada saperti jalur rampang oge sarua be jeung daharan kesang jeung tang tenaga batur. Kuring mah embung kitu embung embung. Lain asa kaingetan lamun teu salah mah jalur rampang teh boga mustika atawa jimat ceuk beja mah dibawa henteu. Dibawa henteu nya. Ma Ukem nu nembalan pananya si Rawing. Puguh bieu teh ku emak ditingali di kamar panyepenanana sigana bae tadi teh nyelang ka dieu heula waktu kabur ti pakalangan teh Jang Rawing. Sabab kanyut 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 kundang wadah batu mustika teh bet eueuh geuningan Jang Rawing. Da tadina marek dirawatan be ku emak teh sabab teh tela geuningan ampuh eta mustika tulak bala teh. Nyai Saraswati oge cageurna teh apanan ku eta. Oh, jadi disimpan teh dina kanyut kundang mah. Nyimpen mustika mah di dina kanyut kundang segala rupanya. Dasar jaru rampang. Ceuk si Anteng mah jalu papang cenah. Jadi ngayeuna urang teh kumaha ka ngawing-ngawing. Nya maksud nguing teh ngarek ngumaha ngamun ngurang nganggeus sapoe ngaya di dieu ka ngawing. Nya urang neruskeun di lampah atuh teh. Mokona mah. Urang nepikeun ka bisa tepung jeung Saraswati. Keur naon urang lumampah lamun nepikeun ka teu panggih. Bener teu? Apanan kitu meureunnan apanan? Ma Ukem loba neuteub ka si Rawing. Kituna teh malah bari ejeung nyarita jero hatena. Bet asa kakara aing mah panggih jeung jalma samodel si Rawing. Tenang we, sigana teh jeung hareupan kajadian naon bae oge. Nu jadi pamajikan ngejat ini tinggalkeun ieu patempatan atawa ngarasahan nyelu mah pantesna teh paroman alum nguyung ieu mah ih berag we malah bari tetep bisa keneh heureuy nya antara amek sigana mah ieu jelema teh. Kunaon meleong bae ka kuring mah? Resepnya entong boroning emak atuh nu geus kolot. Parawan oge masih keneh aya nu naksir ka uing. Nu matak ulah lila teuing melong bisi bogoh. Ah, Jang Rawing mah taeun teh meuni sok ka mana karep we lain ari emak mah bet ku ngarasa kaget nyata ningali Jang Rawing teu katingali alum nguyung. Sakuduna kangaranan anu hanjelu hate mah kuduna be atuh alum nguyung mah. Nah, make kudu nguyung mah. Da geus kitu kajadianana atuh. Moal bisa lipur jeung ngadadak datang deui ka dieu Saraswatina ge upama kuring nguyung. Moal bisa nu ngubara, moal bisa anu ngubareun di kana hate sorangan kajaba ti dirina sorangan. Sok ah, siapkeun ayeuna mah yeuh, urang ngariung teh mau kem, Jang Ijon, meujeuhna yeuh hamin hamin. Poe harita si Rawing jeung si Banteng Wulung dihormat teu beda ti ka tamu agung we. Malahan dina waktuna prung harita ngariung mesa kabeh pangeusi pilemburan negrakeun eusi hatena miharep sangkan si Rawing tumetep di Karang Jago ngagantikeun Jalu Rampang. Si Rawing nepikeun ka eusi hatena sakabeh nu aya di dinya memang pada ngarasa simpati, lain bae ku ajen pangartina si Rawing tapi ku ajen pribadina. Kadulur-dulur kuring nu aya di Karang Jago yeuh. Lain nampikeun pangasih. Puguh geus kasawang ku kuring oge lamun hirup di dieu tangtu bakal senang. Tapi kuring oge boga lembur jeung kulawarga. Jadi teu bisa mentingkeun diri sorangan ye lur. Ngan kuring rek amanat ye ka dulur-dulur sakabeh. Omat talajak jeung tinakan Jalu Rampang ulah dituruteun. Di ieu lembur Karang Jago geus teu kudu aya rajana jago. Sabab eueuh anu jago kangaranan sok cilaka mah. Anu jago anu salamet hartina teu boga musuh jeung teu dipikageuleuh batur. Nu matak kuring menta Jalu Rampang teu kudu aya nu ngagantikeun. Tumuwuh mekarna di ieu lembur estu gumantung kumaha nu ngeusianana. Ari sabab eueuh anu jago sabenerna mah. Puguh kahirupan kabengku ku jaya jeung emen. Jaya jeung apes maksud teh. Kumaha kaharti lur? Kartos, kartos. Kaweh nimbalan saur manuk. Nya kitu. Jadi nu kudu diteangan mah kasalametan sabab sanajan kuring oge mangsa neuleuman ilmu bela diri teh lain keur neangan musuh atawa nambahan lawan. Tapi pikeun ngabela diri upama kacangkir bangban, leuwihna ti eta pikeun nambahan tali mimitran kaduduluran kitu. Jadi eueuh nu jago di alam dunya mah eueuh. Najan ayeuna naon bae oge pangkat berendel kadudukan boga henteu jago henteu kabeh oge eueuh nu jago manusia mah. Anging zat nu maha kawasa Allah aja wa jalla anu moal aya anu mapakan. Duh kitu. Caritaan-caritaan si Rawing memang bet pajauh pisan jeung caritaan Jalu Rampang. Teu matak aneh upama nu ngariung teh jadi beuki simpati ka si Rawing. Opat jago karang jago nu satarina aya ditungtung curugna Jalu Rampang katingali daria pisan dina ngabandungan guaran carita si Rawing. Malah si Rawing oge ngareret ka eta opat jago bari teu lila terus nyarita deui. Tah, kaya dulur kuring nu opateun yo. Di antara nu jang ijon ka nu sejena. Kade ulah diturutan tindakan seperti Jalu Rampung. Sarta anjeunna opatan teu kudu umangkeuh ngarasa pangjagona deui. Sabab sanajan jago kangaranan geus paeh mah tetep be kudu dikuburkeun ku batur. Dina ieu hal tangtuna oge tatangga-tatangga anu deukeut. Jadi ulah yang disebut jago lamun can bisa paeh ngubur maneh. Aya nu bisa paeh ngubur maneh. Ijon ngawakilan tilu baturna harita cumarita. Amanat oge kasauran Kang Rawing ku abdi opatan tangtu diestokeun pisan. Dina harti jadi bahan perhatian. Sabenerna mah memang loba anu henteu panuju kana tindak laku Ki Jalu Rampang teh Kang Rawing. Tapi saha jalmana anu wani ta ayeuna mah saolah-olah ieu lemur teu bebas tina kakawasaan Ki Jalu Rampang. Nya nu mah teu geura mekalkeun ieu lembur. Malah geus waktuna pikeun ngawangun ieu lembur sangkan jadi lembur anu mukti pikeun para patani. Anu dagangna pada senang. Ku cara rempug jungkung sauyunan lain dipikir-pikir bet jadi tunduh geus deusian beuteung mah nyeteng. Aduh, teu ngeunaheun aing mah yah geus tunduh. Pokona mah yo ari hirup manusia mah ulah sok adigu ngadiguna asa aing pangakeungna, asa aing pangjagona, asa aing pangbeungharna. Moal aya jago, moal aya beunghar, moal aya si utuh si eta. Munggu Allah mah kabeh ge sarua. Jalma anu takwa nu dianggap mulia ku Allah. Tuh, nu matak gen. Aduh, tunduh beuteung teh geus deusian sok terus ngarelak tunduh ke geus saudang sare lapar deui. Bet teu ngeunaheun si Rawing keur nyarita daria oge bet mengkol kana hal anu sejena. Si Banteng Wulung anu nyanda dina tembok bari sila harita katingali panon geus semu tunduh. Aduh, memang bener Kang Awing-awing. Muduna mah ngaya buah-buahan ngamun ngeungeus ngariung ieu mah Kang Awing. Biasana mah sok ngaya buah ngedong jeung buah ngarum manis Kang. Ngenak meureunanya peedo. Cik atuh teng ari geus dieusian mah tong rupa-rupa make jeung menta buah-buahan segala rupa. Ulah ngelakeun ka akang atuh teng. Abong deukeut ka laut di dieu mah meuni hareudang peuting oge nya teng. Mun nya nu matak muduna mah ngaya buah-buahan nganu nyeger-nyeger ka ngawing-awing. Aduh, ngeunah mun aya nu nyeger-nyeger teh aduh. Si Banteng Wulung harita ceplak nyaan geus tunduheun sigana mah. Ngan untung ngariung teh di jero imah Jalu Rampang nu kawilang gede jeung laluasa. Peuting harita di tempat sejen Maningsih jeung Nyi Asih. Sabenerna mah geus salare tibra nya kitu di Marlan malah Maningsih masarena teh henteu weleh bareng jeung incuna. Nyaeta Rasanti budak awewe adina si Keling anu umurna kakara 7 tahun. Ti Sabang prak si Rawing jeung Saraswati sarta si Keling eueuh di pilemburan karasa ti poe ka poe teh beuki simpe. Kaayaan pilemburan nu kungsi diranjah ku karaman gempar karoban memang jadi nari kolot. Komo ku eueuhna si Rawing mah nu dijadikeun gunung pananggeuhan ku pangeusi lembur bet beuki nambahan ti iseunana eta pilemburan. Di antara sora papaes peuting kaening sora jangkrik jeung sajabana kadenge harita hawar-hawar sora anjing nu babaung. Marlan katingali harita ngulisik hudang lilir tina sarena. Panca Indra Marlan anu geus kalatih harita bisa ngarasakeun ayana getaran birasat. Anu kurang hade kana batina, bangun aya kila-kila bakal datangna bahaya. Nah kunaon ieu bet asa barareda kieu nya dina peuting ieu. Nah aya naon cenah nya bet siga bakal aya bahaya nu bakal tumiba. Nya beda karasana dina peuting ieu ieu. Tapi aya bahaya naon deui? Moal kitu patali jeung kaayaan Jang Rawing mah. Marlan ngoneal hudang tina ngagolerna. Jung nangtung Marlan terus leumpang kaluar ti jero enggona, ngalongok ka unggal kamar, jelas kabeh masih keneh sarare tibra. Betara reudang kieu di teh karasana. Hayang nyaho rek neangan hawa di luar, aneh bet teu pupuguh hudang deui teh. Nya. Hayang nyaho rek kaluar heula. Marlan lalaunan mukakeun panto imah. Di luar katingali kaayaan anu ngan ukur remeng-remeng, puguh cahaya bulan henteu pati caang. Marlan ngalengkahkeun sukuna nuju ka rumah kaburuan imah, turun tina golodog. Kakara oge napak kana lemah, Marlan kaget sabab katingali aya jalma nu lumpat muru asup ka pakarangan imah. Sanggeusna deukeut Marlan apa nu lumpat teh tetela kawilang lalaki ngora nu harita terus nyamperkeun ka Marlan. Kang Marlan, aduh, sugan abdi mah masih keneh kulem, Kang. Be cilaka ieu, Kang. Kumaha ieu nya? Marlan neuteub anteb kanu anyar datang bari terus nyarita. Keke heula tenang Yi, aya naon ieu teh? Akang jadi kaget, kumaha aya naon bet nyebutkeun cilaka sagala rupa, kumaha maksud Ayi? Kumaha? Akang can ngarti ieu. Acang ngatur heula napasna. Anu jelas sigana bae cukup jauh lumpat nuju nepikeun ka dinya teh. Abdi teh keur ngarona Kang Marlan, puguh keur ngurilingan ka belah kulon. Dua andi batur anu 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 ayeuna bareng ngarona. Ayeuna ngahaja di ditu ngadagoan Kang. Sabab memang penting nama kudu ngabejaan heula ka Kang Marlan di dieu. Nah aya naon kitu? Cik bejakeun ka Akang. Bejakeun aya naon? Duh, asa karareueung ieu teh deui. Aya naon? Akang jadi kaget. Nyebutkeun segala cilaka-cilaka teh kumaha ieu teh? Aya naon sok caritakeun, bejakeun ka Akang. Aya jelema jahat atau kumaha? Ku abdi tiluan ka intip Kang. Jelas eta mah geus moal salah deui 5 anggota gempar karoban Kang dipimpin ku aki-aki ngaranna Ki Jaro. Nyeta bakal nuju ka dieu Kang. Nyilik dina rigig sarta leumpang oge jelas boga maksud goreng ka kulawarga Kang Rawing, nya ka Kang Marlan di dieu. Marlan ngegeter hatena ngadenge beja. Yen bakal kadatangan ku 5 anggota karaman gempar karoban nu ruka teuing rek naon maksudna. Narek nanaon deui cenah nya anggota karaman gempar karoban datang ka dieu teh. Aya aya wae ieu mah ieu. Jelas rek nuju ka dieu eta teh yen ceng. Egi Acang. Acang unggeuk pinuh kayakinan. Abdi tiluan teu wakawani ngayakeun tindakan Kang Marlan. Sabab jelas moal mampu ngimbangan eta 5 anggota karaman gempar karoban. Ngan waktu diintip jelas caritanana teh kitu tah Kang tah. Nyata boga maksud rek datang ka dieu ka imahna Kang Rawing. Duka teuing naon maksudna mah Kang Marlan. Marlan ngarenghap narik napas panjang deui. Dirina teu miharep upama pangeusi lemur dina peuting harita jadi geumpeur. Tenang ya Cang, tenang. Jadi sagala rupana ulah sok waka geumpeur atawa nepikeun karibut ngariweuhkeun pangeusi lemur. Urang tetep tenang ya Cang. Ulah nepikeun ka anu sejen nyahoeun ku hal ieu. Eta bener geuningan aya nu datang ka dieu. Waspada ya Cang. Bejaan batur ngarona anu duaan deui, sok bejaan. Buru-buru. Waspada ya Cang. Awas awas, bejaan batur sok sok. Teu kudu ributkeun bae. Urang sing ngarepan naon cenah maksudna ieu 5 jelema teh. Marlan nguseurkeun paneutupna ka hareup jelas memang aya 5 jirim anu harita leumpang muru asup ka buruan imah. Nu datang memang anggota gempar karoban, limaan diluluguan ku Ki Jaro anu geus bilu ka gempar. Acang katingali harita ngabrebet lumpat ninggalkeun eta patempatan, rek ngabejaan dua baturna. Da puguh tiluanan oge kawilang anu sok rajin diajar silat ka Marlan. Ki Jaro nu harita leumpang pangheulana langsung muru ngadeukeutan ka Marlan. Dua teuteupan harita bantrok ngageter hate Marlan sabab bet karasa serab paneuteup Ki Jaro. Kadenge Ki Jaro muka caritanana. Di dieu. Di dieu imana si Rawing teh? Dewek datang ka dieu dititah ku jadug karaman gempar karoban. Anu katelah Ki Jemros. Si laing masih kene kaasup seke seler sakulawarga si Rawing, ha? Marlan nenangkeun geteran hatena. Ngarasa untung malah tadi waktu rek kaluar make jeung nyorenkeun bedog sagala rupa, sabab beda karasana aya wirasat anu kurang hade kana batina. Memang bener. teu nyalah teh caritaan teh. Kula kawilang kulawargana si Rawing. Aya naon di Andi kalimaan datang ka di anggota Karaman Gempar Karoban? Nah masih keneh kurang puas karena tindakan anu ti heula geus dilakukeun ku Andika. Bener-bener Andika anggota Karaman anu teu boga pikiran masih keneh boga karep pikeun ngaranjah di ka ieu lembur. Ki Jaro sakedapan mah harita sikepna Jumago nulak cangkeng bangun nu kacida pisan ka Marlan. Komo ieu datangna ka dinya teh dipercaya ku Ki Jemros pikeun mimpin opat anak buahna. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan. Atuh cag urang cekapkeun dugi ka dieu we heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari. Hatur nuhun, permios.